Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana. Mugi-mugi dina dinten ieu urang sadayana sehat walafiat. Selamat pagi semuanya. Mudah-mudahan pada hari ini kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah, katepang deui sareng Bu Mar dina pangajaran bahasa Sunda kelas 2 tema 2 tentang kaulinan. Alhamdulillah, pada hari ini ketemu lagi dengan Bu Mar dalam pelajaran bahasa Sunda kelas 2 tema 2 tentang kaulinan. Teu saacanna urang dikawitan, hayu urang babarengan ngadoa terlebih dahulu. Sebelum kita mulai belajarnya, hayu kita sama-sama berdoa sebelum belajar. Yuk, kita baca doa sebelum belajar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya robbal alamin. Tos acan urang lebet kana pangajaran, hayu urang buka buku paket sareng alat tulis, kerjakeun tugas halaman 24 sareng 25. Tugasna dipotokeun dan dikirim melalui WA. Nah, sebelum kita masuk ke pelajaran, kita siapkan buku paket sama alat tulis. Kalian kerjakan tugas halaman 24 dan 25. Tugasnya dipotokan dan dikirim melalui WA. Alhamdulillah, dina minggu payun urang sadayana tos ngabahas tema 2 tentang kaulinan. Kaulinan di tanah Sunda teh seueur pisan. Salah satuna nyaeta aya kaulinan ucing sumput, layang-layang, oray-orayan, main karet, congklak, cingciripit. Alhamdulillah ya teman-teman, minggu kemarin saat pertemuan pertama dengan Bu Umar, kita sudah membahas tema 2 tentang kaulinan. Kaulinan yaitu artinya permainan. Permainan di Indonesia itu sangat banyak sekali. Salah satunya yaitu petak umpet, layang-layang, main oray-orayan, main karet, main congklak, dan masih banyak lagi yang lainnya. Nah, sekarang kalian kerjakan tugasnya latihan 2 halaman 24 dan 25. Lihat contoh di atas ya sayang untuk cara mengerjakannya. Dugi ka dieu heula pangajaran ayeuna, minggu payun urang sambung deui. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai di sini dulu ya pelajaran kita hari ini. Minggu depan kita sambung lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.